Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A'udzu billah. Bismillah. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ahallan nikah wa nadaba ilaihi wa harrama sifah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam sayyidil anbiya'i wal mursalin al-imamil kamil fid dunya wad din al-arabi wal ajamil qail tanakahu tanasalu fa inni mukathirum bikumul umam wa ala alihi tayyibin wa ashabihi ajma'in wa azwajihi ummahatil mu'minina wa tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du, faqad qala Allah ta'ala fi ayatihil karim wa huwa asdaqul qailin wa huwal qur'anul azim. A'udzu billahi samii'il 'aliim minasy syaithaanir rajiim. Wa qulna ya Adamu uskun anta wa zawjukal jannah wa kula minha ragadan haitsu syi'tuma wa la taqraba hadhihi syajarah wa la taqraba hadhihi syajarata fatakuna minaz zalimin. Al-ayah wa bil ma'na wallahu a'lam bimuradih bidzalikal ayah. Wa qala nabiyyuna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam man nakaha lillah wa ankaha lillah istahaqqa wilayatallah. Wa qala aidan an-nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Wa qala aidan imna' irsaka min arba'i asya al-albani wal khalli wat tufahil hamid wal kuzbarah. Sadaqallahul aliyyul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyyul habibul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidina wasyakirin walhamdulillahi rabbil hadratil mukarram wal mukarramah al muazzam wal muazzamah, para alimil ulama, para asatidzah, para asatidz, para pimpinan majelis ta'lim, para pimpinan pondok pesantren, para kesepuhan, para tokoh masyarakat anu teu tiasa disebatkeun nami hiji per hijina, namun insyaallah ta'ziman wa takriman tidak mengurangi rasa hormat dari saya pribadi. Wabil khususil khusus sahibatul bait al mukarram wal muazzam Bapak Kiai Rohman beserta Umi Romdiah dan keluarga besarnya yang saya hormati, yang mudah-mudahan senantiasa hajatnya dijadikan hajat yang barokah, amin ya rabbal. Tekakantun anu kusim abdi dihormati, kakedua mempelaina kudu dipiralkeun ieu penganten ngilu ka pengajian masih kene sa make up. Sebab rata-rata penganten najan ngilu ngaji make up nama geus arareuweuh, bener.
tapi imam masih kene sa make up alhamdulillah. Padahal kula ge nyaho dina hate teh Riris eta padahal mah cangkeul. Emang teh cangkeul eta make bulu mata kos badai kitu. Pan eta cangkeul ngiceup hararese. Bener teu? Dicopotkeun lem teu anggeus sajam ngaleungitkeun lemna ge. Bedak aya meureun sakilo mah diteplokeun. Nepikeun beda antara leungeun jeung beungeut. Pan eta teh hararese perjuangan jadi penganten sakitu karak jadi penganten can resmi jadi pamajikan aslina engke ngarasakeun jadi pamajikan mah mulaina isukan ayeuna mah karak jadi penganten anyar masih kene kucap kiceup kamana-mana ngeunah keneh bener teh amplop kandel motor boga mitoha nyengir bener bo rumah tangga eta ngeunahna ngan sakedeung. Aya bahasa honeymoon. Ibu ngarti honeymoon? Ulah sok belaga-belaga jadi orang barat sih yang ngomong-ngomong rek honeymoon ngarti ge henteu sih honeymoon. Daripada bahasa Inggris kula mending bahasa Arab mah gampang Bu. Cebok ala antaina. Bu, honeymoon teh artina hani madu, mun teh bulan, berarti madu teh amis, bulan teh sabulan, rumah tangga amisna ngan sabulan doang. Anyar keneh pamajikan labuh disebut lagi gebis. Bener tak? Neng ebis, iya diugahkeun ku aa. Coba geus menang sabulan, menang 2 bulan, kau mau pemajikan geus boga anak 3, dek pemajikan nyungsep ge diantepkeun bae. Mantak bahasana honeymoon. Urang doakeun ieu penganten, Masya Allah, mudah-mudahan dijadikan rumah tangga sakinah mawaddah warohmah. Dipaparinan keturunan anu soleh tur solihah, diboga dipasihan anakna anu seueur bari jeung ngaleuyah, amin ya robbal. Kula boga papatah ka panganten saeutik mah ping-ping cak-cak ping-ping toge papang hulu pangantangan geura pecak peuting engke meh Neng Riris geura anakan. Satuju. Tangkal jengjing tangkal laja tangkal jengkol di singgasana jentein Kang Ajis jengjingan teh dibawa nu penting ngarengkol di jero calana. Cek Teh Riris tahu aja. Sabar bro, tenang. Ieu kula nyaho dina hate teh santri kabehan geus hayang kararawin. Komo umur anu geus ngecek kana umur kana kepala 3. Aduh Gusti, kapankah aku bersanding dengannya? Silahkan kapanpun mau asal syaratna hiji boga calon. Sia hayang calon tegableg kawin jeung sajeng be. Boga calon lah hiji. Mudah-mudahan dipapadan rumah tangga nu barokah, amin ya robbal. Rek sakedik rek seueur ilmu anu dicandak di pesantren mudah-mudahan sing dimanfaatkeun sareng diamalkeun dipasihan ilmu anu manfaat bari barokah, amin ya robbal. Tekakantun anu kusim abdi dihormati ka guru urang sadayana Kiai Haji Mad Hasim anu alhamdulillah parantos aya di lokasi. Urang doakeun sasarengan mudah-mudahan guru urang dipaparinan kesehatan zahiriyah batiniyahna, pamudah-mudahan ditambih-tambih kamuliaanan aku Allah Subhanahu. Takhilap nu kusim abdi dihormati ka zauji al musamma bihani Bani Suwiti. Ngarti henteu? Cicing saya teu ngarti maulah nyengir. Pun AA beserta keluarga besar HI 2 nukusim abdi dihormati, dicintai, dibanggakan dan dimuah-muahkeun. Pamudah-mudahan dijadikan caroge anu soleh, ditambih kemuliaan sareng keberkahan ilmu na amin ya robbal. Takhilaf kasohibul auqat pengatur waktu penata acara al mukarram wal muazzam Bapak Ustad Khalil anu sami kusim abdi dihormati oge dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Wabil khususil khusus kasohibul wilayah
segenap aparatur pemerintah baik sipil maupun militer, khusus ke Bapak RT, Bapak RW, Bapak Lurah, Bapak Jaro nu teu tiasa disebatkeun nami hiji per hijina, namun pamudah-mudahan urang doakeun sasarengan ieu pamimpin ku urang dijadikeun ku Allah pamimpin anu adil, pamimpin anu amanah, pamimpin anu tiasa menteladani kepemimpinan baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Takhilap anu kusim abdi dihormati ka para ibu-ibu, para bapak-bapak, para pemuda, para pemudi, para santriawan dan santriawati, baik anu ti tebihna maupun anu ti caketna, anu sami-sami dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Pamudah-mudahan riung ngumpulungna urang dina wengi anu berbahagia ieu ngajadikeun sababiyah urang baris diperkumpulkan di surgana Allah Subhanahu. Amin ya rabbal. Ibu, bapak, hadirin hadirat rahimakumullah, to the point bae. Kulantaran geus peuting kiai aya 2 karunya ka ibu-ibu jeung ka para santriawati, para hadirin sadayana bising mararental ti heula. Pernikahan adalah kenikmatan dari Allah Subhanahu, anu mana pernikahan adalah perkara yang sangat besar. Kunaon pernikahan disebut perkara yang sangat besar? Besarna teh lain ku pedah sound systemna gede, besarna teh lain ku pedah prasmananana loba, besarna teh lain ku pedah ieu tenda nageh ngaleuyah bari jeung megah. Tapi perkara anu gede dina pernikahan, karena dina pernikahan ngahalalkeun perkara anu tadina haram. Tadina mah Neng Riris ditoel ku Kang Ajis haram, tapi geus kawin mah ulah ning ditoel, rek diraba, rek diremes, terserah mah kan jadi ibadah di hadapan Allah Subhanahu. Baheula mah Kang Ajis nyium Neng Riris teu meunang haram, ayeuna mah ulah ning dicium, dikenyot sekalipun halal. Cicing sia, uang A adalah M milik I istri. Aduh, si ada kos di TK bae tepuk tangan. Nyawa TK. Naon? Teman kanak-kanak lain ieu mah. Teman kadaluarsa kabeh beungeut ya. Ayeuna mah geus musimna musim singkatan, ya. Berarti rumah tangga adalah perkara yang sangat besar. Mata kitu mihape ka Neng Riris jadilah wanita yang sholihah. Amin. Ya Rabbal. Para santriawan santriawati, para ibu-ibu bapak-bapak sadayana, ternyata cara membuat suami senang eta aya 10 perkara anu kudu urang laksanakeun mihape ka Neng Riris. Pigawe nu 10 perkara ieu insyaallah salaki bakal senang. Bejaan paulah. Tung-itung mah patahan santri we komo nu on 2 rek kawin mah. Hiji, salaki bakal senang lamun salaki dibere kebahagiaan. Mana bahagiana salaki? Salaki mana pamajikan nyengir geh bahagia. Nyengir Neng, nyengir ulah baeud bae. Cek Neng Riris ke bae cuy di kamar. Malam pertama oh malu-malu isin keneh. Malam kedua tutuplah pintu. Malam ketiga padamkan lampu. Malam keempat tak boleh tahu. Layangnya usia hanya mau kawin heula. Alhamdulillah. Tapi kemana tadi aingnya? Hiji, salaki bakal senang lamun salaki dibere kebahagia. Hiji. 2, salaki bakal senang lamun nurut pamajikan ka salaki. Cek salaki nonggeng. Siapa seuri nyamung nonggeng. Cek salaki hudang. Cek saya lagi Neng ulah kondangan ulah. Cek saya lagi pakai baju koneng baik pakai. Sami nawato nanurutkeun kana sakabeh omongan salaki, insyaallah salaki bakal sen. 3, cintailah orang tua suami. Sayangi orang tua salaki karena indung jeung bapak urang ibu nalika geus rumah tangga eta jadi 3 tadi namahkeun aya 2. Hiji aya abul wiladah, 2 aya abul iltazah,
tilu aya abul ibadah. Hiji abul wiladah, indung kandung urang, anu hamil urang, anu ngaborocotkeun urang lahir ke alam dunia, itu disebut abul wiladah. Anu kadua aya abul iltazah, indung anu mereka ledatan, saha mitoha urang, karena mitoha urang mereka ledatan mere anakna, nu capek namah indung jeung bapak ngurus anakna, ngebiayaan anakna, nepikeun anakna boga gaji sabulan 5 juta, anu menikmati mah pamajikan anak, bener teu? Abul iltazah. Nu katilu aya abul ibadah, indungna ibadah, saha guru pasantren khususna mah. Matak ari ka guru ulah sok culangu. Bu, zaman ayeuna mah nitipkeun anak ka kobong alabatkan nitipkeun kotok kana kandang. Ditoong tilok. Ulah ning disaba guruna ka anakna ge jarang noong, sakalina noong di pinggir jalan doang. Aya nu kitu. Cara ricing mah saat oh kabeh kos kitu ce. Eta abul ibadah, indung jeung bapak urang anu ngurus kana masalah ibadah, anu ngabenerkeun urang kana ibadah disebutna guru. Tah indung urang aya tilu, berarti urang kudu ngabakti kana tilu orang tua urang. Hiji orang tua kandung, dua mitoha, tilu guru. Insya nomor kabaraha eta coba? Nomor kaopatna, lamun salaki hayang senang cintailah keluarga, suami, adik salaki, kakak salaki, teteh salaki, bibi salaki, mamang salaki, uak salaki, eta sakabehna dulur urang. Nomor kalimatna ulah sok debat jeung salaki, pasea jeung salaki. Ibu-ibu sok pasea jeung salaki. Maseakeun naon? Duit. Tuh bapak dengekeun, pusing duit tina duit, pusing. Puyeng aing loba kondangan duit tilok bere. Bener, Bu? Entak rumah tangga loba nuntut ka salaki, aya loba nuntut capek. Sabugana salaki, be. Ya ibu-ibu nyebutna stres ka salaki. Gusti ulah debat ka salaki komo ngomongkeun masalah duit mah kumaha Gusti Allah Subhanahu. Lamun ibu hayang dibere duit ka salaki nu loba ulah menta duitna ka salaki, menta duitna kudu ka Allah Subhanahu. Sebab anu boga duit eta saha? Allah. Ngadoa ka Allah, Gusti bere kula duit sapoe 100.000 be Gusti jeung balanja ngeun ngadoana di deukeut ceuli salaki. Bener tak? Kayak bakal dijawab salaki boga mah. Nomor kagenepna utamakan suamimu. Lamun hayang boga salaki senang, utamakeun salaki. Insya. Nomor katujuhna, di mana salaki marah, di mana salaki benduk ka pamajikan, gancang ku urang cium jeung peluk salaki. Neng Riris, bising Kang Ajis ujug-ujug manyun. Bimoli bibir monyong 5 cm teu kudu lieur, cukup tarik leungeunna peluk keukeup lendotan ku urang manyateun teu luluh ulah ning Kang Ajis selaku santri jawara ge eleh ku pamajikan mah. Hebat jasa bawa pamajikan mah. Awe eta makhluk anu paling hebat, kumaha teh hebatna coba mau gunung 2 nyana mah sorangan bae. Coba salaki lalaki mau endog 2 dibantuan ku manuk sia teh boga kaisin. Aduh, aing budak leutik dihararareup deui lah. Bising datang ka kobong ngotret-ngotret teu kumaha nya manuk mawa-mawa endog. Ieu budak leutik we dihareup bener ibu-ibu dihareup ieu. Ya Allah, nomor kadalapana lamun hayang salaki senang, jemput salaki di mana salaki balik di mana-mana. Ibu osok ngejemput salaki balik di sawah. Tilok. Salaki balik di sawah suku bebolokotan kena lumpur bari jeung mau pacul capek tisuk meletuk balik-balik sore datang ka imah sok dijemput batilok. Ai salaki berangkat ke sawah sok dianterkeun tilok deui bae. Urang mah masing-masing ibu yang boga duit ge masing-masing, bagian salaki boga duit karaknya nang ngomong eta duit urang oke. Bener tak?
Ja aya peribahasa mengatakan uang suami adalah uang istri, tapi uang istri bukan uang. Ini uang istri, bukan uang suami. Kalau uang suami itu uang istri, bener ente? Di mana duit pemajikan nyana boga sorangan tapi giliran salaki nu boga duit dikorehan ku pamajikan anak. Beda jeung hutang, ari bagian hutang makarak dijejak-jejakkeun ka salaki, bener teu Pak? Ini hutang istri juga hutang suami. Kalau hutang suami bukan hutang istri. Aya nu gitu. Teteh nu jaga warung ngomong, "Ibu, kunaon teh? Kamari salaki ibu meuli rokok sampurna duitna kurang goceng." Cek pamajikan, "Hampura eta mah lain urusan urang, meh tapi kitu ka salaki urang." Giliran hutangnya nama ngeredit kulkas, ngeredit panci, ngeredit kekenceng, minta duitnya ka saha? Salaki, ngan giliran salaki buka hutang samet bege ngomongna eta mah urusan salah. Tak awewe mah lalicik bapak para rinter. Komo neangan duit mah paling pinter eta awewe. Tak nyempilkeun dina kopiah kanyahuan bae ku awewe mah. Nyempilkeun dina kitab kanyahuan, nyempilkeun dina sapatu ge kanyahuan. Hebat pamajikan bapak-bapak pinter mencari uang. Nomor baraha eta? Nomor baraha teh? 8. Nomor 9, jangan pernah menyia-nyiakan harta suami. Ulah sok ngamubadirkeun harta salaki, sok pakekeun eta harta salaki di jalan Allah Subhanahu. Sarajan orang niatna ibadah mun salaki terido wayahna ulah waka ku urang bikeun. Kenapa? Sebab lamun orang niat sodakoh salaki terido, maka nu aya pamajikan lain menang ganjaran sodakoh, sabalikna pamajikan bakal menang siksaan, tapi nu menang ganjaran sodakoh adalah suaminya. Nomor berapa? 9. Nomor ke-10, lamun salaki hayang senang, sok heraskeun salaki di mana leuleus. Ih, sia masara reuri. Ay kitu naon maksudna? Lamun salaki keur leuleus usahana keur kendor keur bangkrut mazalan keur di PHK wayahna pamajikan kudu bisa ngaheuraskeun, kudu bisa menyemangati suami, kudu bisa mereka semangatan pikeun salaki. Ingat bahwa rizki Allah anu ngat urang geus bisa makekeun kana eta 10 perkara, insyaallah salaki urang bakal senang. Amin ya rabbal. Cek bapak-bapak salaki hayang disenangkeun ari pamajikan neng disenangkeun bisa henteu atuh kudu bapak pamajikan deui moal hirup rumah tangga mun pamajikan teu senang bener teu? Bener teu? Kalau hati istri susah, hati suami pun resah, anak-anak salah tingkah, rumah tangga teu barokah. Lamun hate istri senang, hate salaki geh tenang, anak pun gembira riang sanajan hutang sagudang. Benar. Hate pamajikan eta pokok utama, mantak senangkeun hate pamajikan. Gampang Pak nyenangkeun pamajikan mah ku 10 perkara. Mana cara nyenangkeun pamajikan ku 10 perkara? Hiji, pamajikan bere duit. Hiji bere duit. 2 terus bere duit. 3 selalu bere duit. 4 ulah bosen mere duit. 5 ulah capek mere duit. 6 bere duit samemeh menta. Benar tak? Bo, lamun mere duit salaki kudu samemeh men. Nomor beraha eta? 6. 7 tambahan duit yang mereka pamajikan. 8 terus baik bere duit pamajikan. 9 isi dompet pamajikan ku duit. 10 bere duit pamajikan samemeh duit nabea. Insya Allah pamajikan senang. Cocok ente? Iya pamajikan cocok, salaki cocok pante.
Geus aing ulah diteruskeun bising diudag-udag kula lagi ke. Rumah tangga bakal senang lamun hate pemajikan geh senang. Kenapa? Karena pemimpin rumah tangga adalah suami, tapi baik dan burukna rumah tangga tergantung kumaha pamaji. Saha anu pertama kali ku Allah disyariatkeun nikah? Pertama kali adalah Nabi Adam alaihi salam nikah bersama Siti Hawa di surga. Bahkan Nabi Adam mah ibu sadayana nikah jeung Siti Hawa teh mas kawinah teu gede ngan baca sholawat. Baca sholawat ibu daek boga minantu dengan mas kawin baca sholawat 10 kali daek henteu. Zaman ayeuna mah ulah geus dijadikeun akad nikah karak datang ka imah ditanyana lain deui. Aya aceng anak saha? Ai bapak eta gawe di mana? Aceng gawena di mana? Gajihna sabulan sabaraha? Bener henteu? Ulah ning nepikeun ka kawin karak mulinan imah urang bege nu ditanyakan duit. Mantak ulah tadi nyebutkeun pamajikan senang lamun dibere. Kapan kitu awe mah? Nyorocos bae kana duit mah. Mantak gampang nyengir awe mah bapak bere bae tah awe teh emas 10 gram be. Kege nyengir insya. Nabi Adam alaihi salam disyariatkan pertama kali di surga nikah bersama Siti Hawa dengan mas kawin baca sholawat ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cek ibu kok bisa pan Nabi Adam manusia pertama, Kanjeng Rasul adalah nabi terakhir, kenapa bisa Nabi Adam nalika nikah maca sholawat ka Kanjeng Rasul padahal Kanjeng Rasul encan aya di alam dunia. Itulah kehebatan baginda Rasul. Najan can di damal bentukna secara jelas di dunia, tapi ternyata nurna cahaya Kanjeng Rasul sudah didamal ti heula, dijieun ti heula samemeh Nabi Adam diayakeun di alam dunia. Alhamdulillah. Tuluy geus beres nikah Nabi Adam jeung Siti Hawa. Munajat ka Gusti Allah, Gusti ieu kula geus kawin kuduna kumaha? Tidinya Allah ngadauh dina Al-Qur'an saur Allah bismillahirrahmanirrahim. Wa qulna ya Adam uskun anta wa zawjukal jannah. Adam, Hawa maneh di surga rek barang dahar non bageh terserah. Wa kula minha ragadan haitsu syi'tuma. Apapun yang akan kamu kerjakan bersama istrimu tercinta, apapun yang kamu inginkan bersama istrimu tercinta di surga, silahkan ku anjeun pigawe. Nu penting wala taqraba hadhihi syajarah, ulah ngadeuketan ieu tangkal. Eta tangkal disebut syajaratul khulgi, tangkal keabadian. Lamun anjeun ngadeukeutan kana eta tangkal, ulah ning ngadahar kana buahna, keur deukeut be kana eta tangkal, fatakuna minaz zalimin, maka kamu berdua termasuk orang-orang yang zalim. Tah ringkes cerita jurig datang. Cek jurig ieu saha ieu manusia baru. Jurig dititah nyembahkan Nabi Adam alaihi salam. Teu daekeun cek jurig teh hayang aing mah dijina tina taneuh nya nama tina, aing mah dijina tina seuneu nya nama tina taneuh. Cek jurig muliaan keneh seuneu tibatan taneuh mah. Tidinya jurig ngagoda iman Nabi Adam jeung Siti Hawa. Pertama jurig ngagoda Nabi Adam. Euy maneh saha cek jurig bahasa urang nama. Anak Adam, kula ieu Adam. Gimana di rek naon cek jurig. Kula marek naon bage meunang cek Gusti Allah ya jeung pamajikan kula. Terserah apapun silahkan mau kita kerjakan. Nu penting ulah ngadeuketan eta tangkal tah cek pangeran ge. Cek jurig eta mah Allah teh keur ngetes ku maneh doang. Eta tangkal teh Adam ngaranna syajaratul khuldi, tangkal keabadian. Lamun anjeun ngadahar buah anu aya dina eta tangkal, maka anjeun bakal hirup abadi di surga. Cek Nabi Adam, oh no way, teu deuk. Cek Allah, tidak, maka aku pun tetap tidak. Teu. Tidinya Nabi Adam teu kagoda ku jurig. Entak lalaki mah hese digodana. Turulung bae jurig ngadeuketan pamajikan Siti Hawa. Neng Hawa, kunaon? Ai neng hayang itu teh ngadar buah eta tah. Atuh hayangan ku pangeran bae teu meunangan. Ih neng pada mah eta tangkal teh meunang, eta mah pangeran keur ngetes. Jadi tanah mah eta teh jurig keur ngagoda Siti Hawa. Lila kalilaan Siti Hawa kagoda ku jurig, mantak teu aneh ayeuna turunan Siti Hawa gampang dirayuna ku lalaki. Euy Mang Santri, euy aya nu masih kena jomblo aya.
beleguk sia teh bisa ngarayu. Siti Hawa dirayu ku juri eleh da Siti Hawa teh akhir nama Siti Hawa ngarayu Nabi Adam alaihi salam. Kang Adam kunaon geulis pinter bahenol bu hitut aya naon sayang. Apakah Kang Adam mencintaiku? Ulah diomongkan deui moal aya be awewe anu kula cintai mas selain Siti Hawa. Heuh jahari tanggeun Siti Hawa doang awena. Lamun Kang Adam cinta ka Neng coba atuh pangalakeun buah eta Neng mah hayang jasa kabita. Cek Nabi Adam ulah geulis eta mah panteu meunang ku Gusti Allah. Cek Siti Hawa, ih bodoh lamun akang teu nyanakeun buah eta berarti akang bohong pusit ngaku cinta ka Neng ngaku sayang ka Neng ge Neng mah geus moal percaya. Akhirna Nabi Adam eleh ku pamajikan. Mantak teu aneh ayeuna turun Nabi Adam elehna ku pamajikan. Bener tak? Eleh ku pamajikan mah saheuras-heurasna jawara bari mawa golok datang ka imah kadek sia ku aing. Golok diacungkeun kadek sia ku aing. Kadek sia ku aing pamajikan merosotkeun calana kadek sia ku aing. Kadek sia ku aing. Kadek sia ku aing plung be akhirna mah bedogna ngancleng. Ditumpakan pamajikan. Eleh jawara ku pamajikan ge bener. Tak turunan Nabi Adam. Eleh nak ku pamajik akhirna materekel Nabi Adam naik ka eta tangga dicandakeun sahulu doang bu hiji doang buah dibelah dua satengah dibikeun ka Nabi Adam satengah dibikeun ka Siti Hawa encan nepi eta buah kana patuangan Nabi Adam Allah murka kanak nepi kana tikoro cek sakaul mah teu bisa asup teu bisa keluar mantak ayeuna turun Nabi Adam dina tikorona aya ngajendol. Tikor laki mangajandolin bu nya eta baheula Nabi Adam cek sakaul mah ngadahar buah syajaratul khul Allah murka dituang ku Siti Hawa nu satengah encan nepi kana tikoro karak kacem-cem doang akhirna mah getahna kasedot ku Siti Hawa dijadikeun ayeuna getih haid wanita mata getih haid wanita asal muasalna teh tina getah buah syajaratul khul Allah murka diturunkan Nabi Adam jeung Siti Hawa di surga. Nabi Adam jeung Siti Hawa dipisahkan teu kira-kira Allah misahkan selama 200 tahun lilana Nabi Adam deka panggih jeung istri tercinta Siti Hawa mangkaning karak pengantin anyar. Nabi Adam munajat ke Allah, Rabbana zalamna anfusana wa illam wa tarhamna minal eta Nabi aja munajat ibu ke Allah supaya dihampura dosana 200 tahun lilana hiji dosa hayang dihampura nepi ke 200 tahun lilana mantak teu aneh Nabi Adam mah ibu kabita ka umat Kanjeng Rasul ngeunaheun amat umat Kanjeng Rasul mah migawe dosa unggal waktu tapi langsung dihampura ku ngalaudu doang bae ge ngeunaheun amat umat Kanjeng Rasul mah migawe perzinahan tapi henteu diporosotkeun harita keneh malah langsung ditutupan. Baheula umat Nabi Adam lamun menta panghampura ka Gusti Allah moal ditarima kecuali kudu datang ke Mekah tapi giliran umat Kanjeng Rasul mah dimanapun kapanpun dan sedang keadaan apapun dimana tobat ke Allah maca istighfar harita ku Allah bakal dihampura dosa-dosana alhamdulillah 200 tahun lilana akhirnya Nabi Adam bertemu kembali dengan Siti Hawa di mana di Jabal Rahmah mantak eta bukti cinta kesaksian Nabi Adam dan Siti Hawa Jabal Rahmah mudah-mudahan ieu Neng Riris beserta Kang Ajis ku Allah dijadikan rumah tangga anu bisa menteladin rumah tangga baginda Rasul Siti Khadijah Siti Aisyah selaku istri Kanjeng Rasul adalah istri yang paling dicintai oleh Kanjeng Rasul cek sakaul ibu Kanjeng Rasul di mana ngaleueut tara diseepkeun leueutanana kenapa disesakeun jeung istri tercintana Siti Khadijah atau Siti Aisyah beda jeung salaki urang nalika nginom dileg-leg kabeh dibeakeun poho ka pamajikan bener bu komo nginom mana ngeunah geus moal disesakeun pamajikan Kanjeng Rasul mah disesakeun satengah urang contohan saeutiknya contohan ieu mah nyontoh encan satengah lin encan deui berarti geus meunang sesa satengah Kanjeng Rasul beres minumna padahal haus ngentar dik saep
tilok diseepkeun aku saha ku Siti Khadijah atawa Siti Aisyah. Siti Khadijah diseepkeun atau Siti Aisyah diseepkeun di leueut langsung. Dina hiji waktu Kanjeng Rasul nalika ngaleueut teu disasakeun eta inuman seeutik-eutik acan. Cek Siti Aisyah, ieu Kanjeng Rasul marah kitu ka urang. Pan tumben ieu nginum diseepkeun kabeh kula teu disasakeun. Nanya Siti Aisyah, "Ayang beb, urang mah kitunya pan romantis. Kunaon gelis? Pan kitu sih marah kitu ka Neng. Marah kunaon? Eta nginum diseepkeun anteuy bakar haus be." Cek Siti Aisyah, maknya haus tiba heula ge lamun haus tilok diseepkeun eta inumanana kabeh. Keur marah kitu hampura nya lamun Neng boga salah. Henteu kula mah keur haus be. Kanjeng Rasul leos be ninggalkeun Siti Aisyah, ku Siti Aisyah dicandak tingali masih keneh aya satetes cai. Biasaan eta cai teh dina jero gelas ibu, ternyata kaget Siti Aisyah, ternyata eta cai rasana asin. Siti Aisyah, Gusti nu Maha Agung, ternyata saking kucintana Kanjeng Rasul ka kaula selaku pamajikanana, embungeun pamajikan kaizinan gara-gara salah mere gula. Kuduna mah dibere gula, ieu mah dibere uyah. Mun salaki urang salah mere marah moal. Boh, ngambek. Mak, kunaon Bapak? Mamarahan karake sawab. Coba asaan tas asam asaan. Biasaan emang kunaon gitu? Asin jasa. Mani panjang sina ge. Asin jasa. Ari kitu sia mari ngaracun aing gitu. Laju bae pan sudon ka pamajikan. Cek ibu hayang amat Gusti boga salaki kos Kanjeng Rasul tembalan ku Bapak ulah waka maneh ngadoa hayang boga salaki kos Kanjeng Rasul lamun sia can bisa menjadi seperti Siti Aisyah. Benar. Ibu geus bisa jadi Siti Aisyah can. Siti Aisyah mah lamun salaki balik di mana-mana make baju pang bagusna dangdan. Ibu osok dangdan. Ge. Panggagahna ge daster urang mah. Benar teh berjeng daster kelekna bolong. Kudu syukur eta salaki urang bogoh keneh bae ka pamajikan. Ke daster teu pantes teu parigel kelek bolong. Insyaallah jero teu make cangcut-cangcut acan. Dibukakeun ku salaki, diporosotkeun bajuna, kutangna disambung make paniti. Tak kabina-bina pamajikan. Barang ditanya ku salaki, "Bu, eta paniti geus bulukan tai lutuhan kabeh. Coba atuh piceun." Cek pamajikan, "Hook kenangan meunang seserahan Bapak kawin." Kawina-wina anak keselima masih kena dipake tak kutang menang seserahan baheula. "Bu, Gusti nu Maha Agung atuh Bapak beulikeun sia kutang-kutang pamajikan mah. Ja murah hargana. Eueuh Neng duitna atuh nyeun bae tina kaleng tarigu tina ieu tarigu non karung tarigu. Nya ngeunaheun tina karung tarigu dijieunkeun ku salakin heulah dijieun tina karung tarigu dijieunkeun dipake ku pamajikan. Kaget eta salaki barang dibuka kutangna 50 kilo. Aduh, mantek hese ibu nyenangkeun salaki imah lain keur mapatahan ibu teh santri pengantin lain mapatan awak sodangan jaku hese eta nyen senang salaki hese jasa. Tidak segampang kita mengucapkannya, ngan tetep aya dina hate, azam dina hate hayang urang menjadi istri yang solihah supaya menjadi bidadari surga. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah tabu 11 hampuranya lantaran pengosan ayat 2 dialap cukut pengosan tisim abdi dina wengi anu berbahagia ieu pemudah-mudahan seueur kamanfaatanana khususna kanggo sim abdi umumna kanggo para hadirin hadirat sadayana. Hampura anu kasuhun lamun aya kata-kata nu teu akur jeung muqtadul halna sadayana kebodohan tisim abdi leresna sadayana taufik hidayah ti Allah subhanahu wa ta'ala. Khudh masofa ihdinas siratal mustaqim wal afu minkum thumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.